Pontianak ku urang gitu ditanyakeun pakai eueuh di gitunya. Urang ke era-era pan. Heeh. Wah, tuh cenah meureun. Aja belag di. Heeh. Heeh. Ah, biasa emang. Itu bisa diharapkan. Gaji teh sok mah pohokeun. Ya aya nu gawe medek gitu di. Lain maksudnya ieu ge aya medek kieu di. Asa dititipkeun kitu asa jarang pan. Heeh, jarang. Jarang terjadi kikituan, titip heula kawa makanan di dieu cenah asa aneh di. Jarang kitu di geus sarina ge di lokasi gitu.